Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawadah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin jamaatul muslimin rahimakumullah. Sebelum kita memulai aktivitas kita pada kesempatan pagi hari ini, mari kita bersama-sama memulai dengan membaca Al-Basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian yang kedua, kita akan baca surat Al-Mulk seperti biasa. Mudah-mudahan dengan membaca surat ini menjadi wasilah turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tidak hanya sekedar membaca, yang mendengarkan saja itu sudah insyaallah mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wassalihin wassabirin. Bapak Ibu hadirin jamaatul muslimin wal muslimat rahimakumullah, hormatan sim kuring. Alhamdulillah pada kesempatan pagi yang berbahagia ini, atas kudrah dan iradah Allah Subhanahu wa taala, kita dikumpulkan di mushola Amani. Mudah-mudahan amal ibadah kita yang telah lalu, yang sedang dan yang akan datang mudah-mudahan menjadikan sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Terus yang kedua, mengucapkan mabruk alfa mabruk bagi yang berulang tahun siapa saja. Yang ke-20 genap 27 Kang? 27 ya. Alhamdulillah. 27 kagigir. Alhamdulillah sing panjang umur, panjang yuswa, panjang rezeki. Pokoknya masing amin lah. Baik Bapak Ibu, melanjutkan apa yang jadi materi kita kemarin, bahwa Al-Quran yang Allah turunkan, bahasanya kemarin dalam surat Al-Jasiyah, hadza basairu lin-nasi wa hudan wa rahmatan liqaumin yuqinun. Jadi Al-Quran itu didesain tidak hanya untuk sekedar orang mukmin atau orang Islam, tapi didesain untuk manusia. Hadza, ini adalah basair, pedoman. Jadi Kang Haji Acep insyaallah ke badai Mesir Pajero, amin. Tinggi raha Kang kurang amin keneh heula. Tah, setiap membeli barang, mobil, motor suka ada manual book. Nah, itulah buku panduan untuk mobil tersebut. Nah, Al-Quran sendiri adalah didesain untuk seluruh manusia. Hadza basairul linnas. Ini adalah pedoman bagi seluruh manusia tanpa terkecuali. Nah, oleh karena itu maka ayat-ayat Allah yang kemudian Allah turunkan dalam Al-Quran, yang pertama berbentuk qauliyah atau yang tertulis, yang 30 juz teh, dan ayat kauniyah yang tidak tertulis. Naon anu tidak tertulis teh seueur naon alam semesta. Nah, tapi jangan sampai kita terjebak pada yang tertulis saja anu 30 juz. Iya. Kapungkur ketika Allah menurunkan Al-Quran ke Kanjeng Nabi, kalimatnya kan hadza basairul linnas. Ini adalah pedoman bagi seluruh manusia. Pertanyaannya, Al-Quran yang mana? Kan gitu. Ari Al-Quran anu mana? Nu ieu sanes. Nah, iya kan mushaf ya. Maksud Allah menurunkan Al-Quran, yang dimaksud Al-Quran teh anu mana? Nah, Al-Quran anu ieu nu nembe kurang dibaca. Nembe tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apakah eta Al-Quran teh? Atau napi Al-Quran yang dimaksud Allah sesungguhnya itu yang mana? Nah, mari kita preteli satu persatu. Nah, maka dengan demikian, bahwa banyak sekali tanda-tanda yang menjadikan ini sebagai basair, sebagai petunjuk bagi manusia, tidak hanya terbatas kepada yang tertulis, tapi ada ayat-ayat Allah yang lebih besar juga dari itu, yaitu ayat yang tidak tertulis. Alam semesta, panon ku kiceupna, irung ku renghapna, panon ku awasna, ceuli ku dengena, letah ku ucapna, mun dicewit karasa nyeri. Ini ayat-ayat Allah semua gitu. Naon deui nya?
bulu irung, bulu halis, bulu bitis. Wah, semuanya ini ayat-ayat Allah. Jangankan alam semesta yang begitu luas, dina awak kurang hungkul ge terdapat ayat-ayat kauniyah kan kitunya. Ngarenghap, tarik napas, kaluarkeun deui, tarik napas. Masya Allah teu kahitung tah. Betapa banyak Allah memberikan kenikmatan terutama dari ayat-ayat kauniyahnya. Nah, oleh karena itu maka sebagai bentuk refleksi kepada kita semua, saya ingin mengajak para hadirin ya, yang khususnya kepada saya pribadi, sok aya kalimat bahasa kieu teh. Dasar jelema teh terbuka perasaan gitu nya. Nah, di dalam manusia itu ada dua fungsi yang sangat sentral. Yang pertama pikiran, yang kedua perasaan. Pikiran di mana tempatnya? Di otak ya. Ari perasaan hate kan gitu. Lamun abdi ana ngajak ka bapak-bapak ya, isuk ayeuna keneh. 2 kali 3 tambah 2 kurang 8 bagi genep tambah 12 kali 25 tambah 3 sabaraha? 1. Tah, berarti make perasaan kabeh. Coba lamun tah mikir. Ngahulang heula kan nya. Kek sabaraha? 2 tambah 3 5. Kira-kira ieu lamun tambahan jika kalian mana diheulakeun? Mikir kan? Nah, beda jeung perasaan. Nah, maka Allah menciptakan desain itu semua untuk dijadikan orang itu supaya mikir kan begitu. Dari tahu menjadi rasa, kemudian menjadi perilaku. Da sampe mehna urang kieu teh pan urang teh budak bareto nya ieu. Da ti mimiti borojol ka alam dunia. Kita refleksikan ya. Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam parantos ngadawuh, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Setiap yang terlahir ke muka bumi ini terlahir dalam keadaan suci. Fa abawahu jeung nu ngaranna kolotna ieu bapana ieu abahna kolotna yuhawidanihi au yunasiranihi au yubajjisanihi. Orang tuanya lah yang kemudian menjadikan anak yang tadi fitrah tersebut yang suci menjadi Yahudi atau menjadi Nasara atau menjadi Majusi. Pertanyaannya, kenapa tidak ada kalimat atau yang mengislamkannya? Misalkan kieu. Setiap yang lahir ke alam dunia ya, borojo ke alam dunia teh keadaan suci, maka orang tuanya lah yang menjadikan dia Islam, dia Yahudi, dia Nasrani atau dia Maju. Pertanyaan, kenapa tidak ada kalimat yang mengislamkan itu orang tua? Karena fitrah manusia seluruhnya adalah Islam. Di mana dasarnya? Ketika di alam roh, urang pada dikumpulkeun pernah bareng. Ngapelet apal we, ayeuna apal teh? Aya Kang Haji Acep, aya Kang Dadang, gitu kan, aya Bu Siti, aya Ibu Maimunah, aya Ibu Moimaneh, aya Ibu Maisaro, aya Ibu Moisirah kan. Apal teh ayeuna geus bentuk fisik, tapi ke di alam ruh urang dikumpulkeun, Allah mengatakan alastu birabbikum qalu bala syahidna. Berarti kabeh jelema teh Islam. Nah, maka dari fitrah manusia maka disebut kullu mauludin yuladu alal fitrah teh da fitrah urang teh Islam sabenerna mah. Fa abawahu ta kulantaran kolotna teh Yahudi, maka budak lagi jadi Yahudi. Kolotna Nasara, kolotna bermajusi, kolot urang mah Islam. Tapi teu saeutik anu kolotna teh Nasara, tungtungna Allah masihan hidayah. Nah, begitu ya. Nah, refleksi yang kedua ayeuna. Dari luar menjadi informasi, kemudian menjadi motivasi, menjadi inspirasi. Tah perilaku urang ayeuna teh kan terbentuk dari mana? Dari rasa. Dari rasa teh di mana memehna? Tina tahu, tinu nyaho. Mimiti gubrak alam dunia apa orang teh terang naon, Pak? Hiji tambah hiji 2 teh teu apal teh geus hideng. Kan kitu nya. Nah, karena fitrah manusia tadi adalah Islam, perjalananlah kehidupanlah yang kemudian menjadikan manusia teh mararengkol, cacakan kun batur manu kafir. Nu Islam ayeuna loba nu mengkolna ieu teh. Kulantaran naon? Karena dia tidak kembali kepada basoir tadi, pedomanana manual bookna. Ari motor boga Yamaha, ari ngomean di
ahas kan teu nyambung bari jeung bisaeun oge sabarna mah Honda ge ngomenu Yamaha kan ieu nu erang teh helmna helm Yamaha jaketna Suzuki motor Honda logo Vespa kan hebat kan gitu kan. Nah maka dari sini kata Allah Subhanahu wa taala ieu Al-Qur'an diturunkeun teh nu mana Al-Qur'anna kudu dikumahakeun tah urang guar sakedik-sakedik ya. Nah Al-Qur'an yang sesungguhnya yang Allah turunkan teh diturunkan teh ka mana da ieu mah mushaf ieu mah da malaikat nu julungsur ka alam dunia ka kanjeng Nabi hei misalkan Muhammad ieu Al-Qur'an pan teu kitu tapi Allah menurunkannya tanzila berangsur-angsur dugi ka surat Al-Maidah tah al-yauma akmaltu lakum dinakum tetras dugi ka akhir anu dimaksud ku Allah Al-Qur'an teh kieu qul man kana aduwwa li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan wa busyra lil mu'minin. Qul hai Muhammad katakanlah man kana aduwwa li Jibril sing saha wae anu ngamusuhan Jibril kan kanjeng malaikat Jibril teh tugasna naon Pak ngalungsurkeun wahyu fa innahu maka sanyana hutah Jibril teh nazzalahu telah menurunkan kepada Muhammad naon coba Al-Qur'an kamana ala qalbika tah ka hate anjeun tah jadi biiznillah dengan izin Allah jadi Al-Qur'an teh anu dilungsurkeun ka urang sadayana teh kedah aya di mana tempatna aya di nu hate di mana cing cirining bahwa Al-Qur'an geus aya dina jero hate urang lamun kieu contohna Allahu akbar alhamdulillah lohor geuningan geus teu karaos tah berarti aya Al-Qur'an dina hate teh gitu tapi lamun geus eueuh naon teh apa ya tidak ada respon gitunya Allahu akbar jongjon bae main HP atau jongjon wae digawe atau jongjon wae ngubah motor berarti geus leungit tah Quran dina jero hate urang pani alhamdulillah subuhnya as-salatu khairun minan naum geus saged kan sareungit rek subuh ya berarti aya keneh Quran na hate teh gitu duh cenah kedeung deui teh enak teh naon teh Muharramnya Muharram Safar mulut geus mulut deui wae cenah ieu geus mulut dan kanjeng Nabi tah inget ka kanjeng Nabi cinta kanjeng Nabi maca sholawat ka Nabi berarti masih kena aya Quran dina hate urang sabab naon tadi fa innahu nazzalahu ala qalbika karena sesungguhnya engkau malaikat Jibril nazzalahu yang menurunkan Al-Qur'an ala qalbika kepada hatimu hai Muhammad biidznillah atau izin Allah Subhanahu wa taala. Tah ini orang refleksikeun ya. Da Al-Qur'an teh kulantaran Al-Qur'an tadi dina hate, berarti hate teh lain hate liverna nya, hate dina jero hate, berarti hate teh lebih kepada perasaan berarti ya. Ternyata antara otak manusia yang terdiri dari miliaran neuron teh apa sih? Nya eta lah pokokna mah neuron ning keur sakola urang teu bisa sok neuron neuron namanya neuronnya ternyata dari segi organ bahwa hati pun terdiri dari neuron tersebut gitu warho deui nya IPA teh nya kebetulan saya IPS sih Kang IPS lain IPS biasa budak ari IPA mah sok palinter nya cari cingeun kunaon nya unak tuh bisa hese diajak ulin naon budak IPA eta mah budak IPS mah buku hiji padieukeun ieu seueurna IPS sigana ieu sigana nu IPA mah rata-rata di dokter nya mun panggih teh tah ke di mana judul juga dinya teh neuron jadi neuron teh mata neuron teh seuneu kan jadi nu neuron teh neraka neuron teh naro pan nah lanjut ayeuna maka muncullah peribahasa antara mau perbedaan antara otak perbedaan jeung hati fungsi otak jeung fungsi hati teh naon bedana ari otak mah tadi ditugaskeun jang mikir ari hate mah ditugaskeun jang rasa model tadi 2 tambah 2 4 cobanya 2 tambah 2 kurang 1 tambah 3 saya pernah belajar simpoa teh haritanya
gitu. 2 tambah 2 tambah 3 tambah 5 gitu. Pinter orang Cinanya. Nah, kusabab otak teh ditugaskeun jang mikir, lamun teu diimbangan ku hate anu tugasna mirasa, kade ieu nyenglet dia, bakal nyenglet dia. Kudu saimbang antara perasaan jeung otak teh kudu saimbang. Tah, mana cirina lamun otak jeung hate teu saimbang? Nah, karena fungsi tina otak jeung fungsi tina hate buah-buah urang teu apal karena fungsina. Otak nu mana, hate nu mana gitu kan? Nah, maka ada kesadaran spiritual. Kesadaran spiritual mah tidak terletak pada otak, masalah tidak terletak pada pikiran, tapi kesadaran spiritual mah terletaknya dina hate tadi dia. Nah, mata kieu urang refleksi lebih jauh ya Bapak Ibu ya. Kan di dalam diri kita itu ada memory calling namanya. Memory calling itu apa sih? Memory itu berarti memori lah, memorina 64 giga, yang 128 kan beda ya. Memory calling seperti sedih, bahagia, susah, senang, ambek, tetap memory callingnya. Tergantung merespon apa yang terjadi gitu. Aya budak boga budak yuk ranking hiji mah ranking hiji non respona kan memory calling kita teh gembira tapi leweh neng bapak bahagia. Nah itulah memory calling, bagaimana merespon terhadap satu kejadian gitu kan. Nah deui ayeuna contoh apa pelajaran kapungkur anu tepi ka ayeuna teu poho. Misalkan inget bareto boga tatangga bager dulungan misalkan. Tah memory calling eta teh apakah yang berfungsi itu otak atau perasaan coba? Nah, ibu ayeuna boga aya budak tuh jajan wae kesel ayeuna. Kesel ieu. Kamu teh nya cenah. Nah ieu teh ngucapkeun kamu teh nya teh pake hate atau pake akal gitu. Kira-kira we ieu mah ye. Mun make hate atau make akal. Guru urang ngajarkeun. Anak-anak, baik kita akan belajar tentang Pancasila. Sila yang pertama adalah ketuhanan yang Maha Esa misalkan. Tah, ieu guru teh keur ngajarkeun teh ngangge otakna atau ngangge hatena kitu masalahna. Upami teu saimbang antara pikiran sareng naon? Sareng hate, tak ite moal linear, tak moal lebet kan hate. Abdi ngajarkeun ka murid abdi ngan saukur kiungkul, tak ite A, baca ke mana? A, ba. Hate na malaweung abdi teh teu make hate keur ngajarkeun teh moal linear, teh moal asup kana jeung hate budak gitu. Benten jeung kieu ngadoa heula, ya Allah minta komo ieu budak teh unggal peuting bisa didoakeun. Ngajar teh jeung hate. Nanya heula urang teh nya jadi guru teh. Ah udah makan belum? Berarti orang teh memang ngajar teh make hate heula. Nyangketkeun antara hate guru jeung hate murid. Belum, kenapa belum? Mau bundanya main HP terus misalkan cek budak teh. Bunda di ditu. Lain di dieu mah insyaallah. Teh beda. Maksudna kesantaian menang Kang nya. Loh, bunda main HP, iya aku tuh enggak makan pagi mie, siang mie puting endog, pagi telur, painganan bisulan budak teh misalkannya. Nanya guru teh hayang nyaho heula, ieu budak pantes teh diajar poe ayeuna gitu. Ternyata anak teh semeringan, udah makan belum? Udah. Sama apa? Oh, sama hulu peda misalkan. Budak berarti senang teh. Senang kan? Lamun dibere ilmu kira-kira linear asup moal? Asup. Beda jeung budak tas dicarekan. Beda budak anu tas diteunggelan. Coba. Boro-boro hayang ngaji atuh Bu. Baur budak teh. Napa dek? Kenapa nak? Enggak dikasih jajan sama mama. Hatinya sudah menolak karena dia masih dendam dalam tanda petik kepada mamanya yang tidak memberikan jajan. Oh gitu. Kira-kira diajak ngaji ieu budak ieu. Bener moal iya salengorkeun heula. Kamu pengen jajan? Ya. Berapa dikasih jajan? Cuma 2.000. Baur budak teh. Guru tongkoret kaluarkeun. 2.000. Mau beli apa sih? Mau beli cilor. Ah, beli. Jajan tuh tukang cilor.
Seri moal. Seri benang hatena budak meuli cilor balik di ka guruna. Ustaz, aku udah beli cilornya, aku mau ngaji. Nyangtet hatena. Tah, berarti guru teh nya kita berarti ya tidak hanya sebatas dalam dunia pendidikan, dalam dunia keluarga gitu. Hate heula dihirupkeun. Mikir kumaha cara ngahirupkeun hate budak tadi gitu. Maka kudu naon tadi teh? Sinergi antara otak sareng hate. Tah memory calling eta teh memory calling. Da urang ge bareto emu teu keur diajar keur ngaji keur naon. Kur daek-daek ngaji teh tapi keur kedul salah naon hatena geus melempem gitu kan. Nya urang mah ayeuna lah keur getol ibadah keur daek anu tabati keur hirup hatena ieu. Hatena mulai mengpelehe ieu. Mengpelehe mulai maka Allah memerintahkan hek geura zikir ka kami ieu lamun hate maneh hayang seukeut lamun hate jeung pikiran maneh hayang alus deukeutan kami cek Allah teh lewat mana lewat zikir di mana di antara zikirna salat maneh gitu. Nah matak orang mana yang suka yoga teh Bu? Indianya yoga. Pernah yoga teu? Mun saya mah aya boga tetangga yoga. Pan kieu cenanya. Ini tangan duka di kieu da sampana urang mah nya kieu sambil memejamkan mata dengan posisi tegak. Aya teu nu yoga kieu? Pernah melihat tidak? Tulang lunak eta mah nya. Aduh. Semua apa namanya? Orang yang melakukan yoga kenapa sih harus tegak? Kunaon urang aya i'tidal? Kunaon ke ruku sujud aya lempengna posisi? Naon sih teh tulangnya? Urang tas ruku ya ngadeg pan. Dina di antara rukunna urang i'tidal teh nyaeta apa namanya tumakninah. Tumakninah teh ngalempengkeun deui ieu awak seperti keur mimiti takbiratul ihram. Jadi lamun kaasupna Allahu Akbar encan lempeng tah can tumakninah eta teh. Jadi ku ngalempengkeun heula. Sabab naon? Duduk tegak atau berdiri tegak dalam keadaan posisi tulang tonggong ieu rapet deui teh antara naon eta teh? Bantalan-bantalan jeung tulang teh kan ketika ruku teh tulang teh renggang ya. Bantalan renggang lurus deui ternyata tulang punggung teh jadi naonnya reservoir energi tapi ketika energi paling bagus naonnya ngaranna teh frekuensi energi terbagus itu ketika posisi tubuh dalam keadaan tegak kieu akang keur kieu beda ngaji jeung anu punten ya. Nah kieu misalkan akang lalajo TV ya main bola sok akang keur main bola aya nu kieu teu. Jadi rame, gol, sia gol, kabeh kieu serius. Kenapa? Karena respon tadi energi teh terfokusan pada bola. Berarti lamun anu laja bola kieu, manehna teu fokus, tidak ada pun energi kepada bola. Berarti teresep bola gitu. Anu ngusup, nah beda jeung ngusupnya. Ngusup mah kieu, gitu beda lah. Eta mah urusan bab itu. Ieu sate urang keur lalajo kieu. Lamun anu kieu berarti respon teh sebenarnya orang teresep sih. Terus teh. Sampai daya kopi. Kieu laja atau apalah. Misalkan ibu kena ngasehatan putra. Nah, duduk kamu. Sebenarnya gini ya, mama itu enggak suka kamu. Aya nu kitu teh? Enggak. Coba ketika menasihati. Nah, duduk sini. Kamu sebenarnya gimana sih? Nah, ada respon sebetulnya dalam tubuh kita teh bahwa nih, aku sedang punya energi marah ke kamu nih. Dibuktikan naon? Mata bun celi, nyeburung banget. Kamu teh ngapain sih? Tegak enggak? Aya teh ibu nyarekan kieu. Nah, naonan sih maneh teh? Mama teh kesel, berbedongkoan gitu. Teu aya ieu. Nah, berarti kembali tadi kepada apa namanya? Respon ya, respon naon teh tadi teh? Energi calling teh, memory calling tadi teh urang keur nalika zikir ka Allah Subhanahu wa taala lewat salat, panu teh membuka hatinya, ngabuka hati, ngabuka pikiran. Kuno si kudu wudu heula, sing horeng urang teh khusyuk teh keur tina wudu keneh, Pak. Cik keur wudu khusyuk teu kitu bah urang teh ieu teh keur ka kamu, ieu teh keur ngumbah pameun teu, ieu teh keur ngusap keur ngumbah dua panangan, ieu teh keur inget teh keur wudu kitu we heula mah.
rasaan abdi secara pribadi jarang saya inget wudu, nu penting basuh we. Saya nih pribadi. Buka bapak-bapak mah. Sigana moal jauh sigana. Ya keur wudu lah. Keur wudu we ieu mah keur suwe akan teh inget ya Allah Gusti, ieu cai teh di batur mah hese. Ayeuna pam teh keur pareu. Abdi mah alhamdulillah dibere keneh cai sanyo misalkannya Gusti atuh nuhun ya diusap banget Gusti ieu banget telah pada saya Allah aya teh nu kitu abdi henteu terus terang Kang Haji nu geus meureun sigana gitu kan geus sing horeng ya Allah kunaon salat teh sing malaweung wae ieu rek ngahirupkeun hate keur salat padahal keur salat tapi hate teh asa pareum wae gitu kan. Aing si ustaz nih panjang suratna aing yang buru-buru teh bedi pareum teh hatena gitu. Nah, maka untuk merefleksikan itu semua tadinya fungsi otak, fungsi hati. Nah, ada kondisi-kondisi tertentu lamun hayang hirup hate kudu iraha ketika frekuensi gelombang otak kekayaan kumaha gitu. Benten antara jalmi anu kulem, anu nyaring, anu keur nyalse, anu keur digawe jeung anu keur ngisian soal. Kan frekuensi gelombang otak beda-beda ya. Naon wae sih? Delta, theta, alpha, beta, gamma-nya. Yang tertinggi itu gamma. Lamun urang keur naon ya? Fokus teh. Berapa tuh frekuensinya? 14 GHz apa berapa ya? Sakitulah pokoknya mah. Keur kieu kan nya atawa keur ngapalkeun Quran, dia sedang anak itu sedang berada pada posisi gelombang gamma. Keur kieu nya Hamim tanzilul kitabim minallahil azizil hakim. Fokus pakeur gamma budak teh. Coba jangan berani ganggu aja. Keur posisi betapa frekuensi gelombang itu sangat cepat lah gitu. Ada lagi laga turun tas saeutik. Jadi kanu naon teh? Tinu gamma teh kanu beta mah akang digawe sasapedahan naon deui damel di kantor macul teh make beta ditanya masih kene bisa Kang macul lain ngoret. Nah, dia sedang fokus tapi masih bisa berinteraksi. Beda aja anu gamma tadi, gamma mah Gus coba ganggu orang yang sedang serius kur ngasupkeun naon benang kan iya kan gamma eta teh nyautanya bukti disega gatuh cok cager masih itu nanya wae tos di kan. Nah, karena posisi frekuensi gelombangnya tidak seimbang dengan hatinya. Kunaon anu keur nyok cabu non nyolokeun benang jarum kanu benang benang kanu jarum teu daek ditanya, lamun ditanyanya enggak sabab frekuensina beda jeung hatena keur ada di handap. Nah, kapan ketika posisi gamma, ibu-ibu kebanyakan gamma atau beta? Serius tuh enggak poe serius wae mah. Maca apa itu serius we. Astagfirullah. Ya Allah Karim. Henteu, rata-rata beta lah. Rata-rata beta. Nah, karena frekuensi gamma dan beta teh encan selaras jeung hate, turunkeun di frekuensina. Kanu naon? Karena alfa. Alfa posisi kumaha? Keur kieu, keur santai, tas wudu, mata salat tingali posisinya alfa kabeh. Frekuensinya teh sedang-sedang. Coba urang geus salat, geus ibadah segernya tek salat, tek maca Quran. Tah eta teh posisi nu paling ngeunaheun. Sabab naon? Linear antara hate jeung perasaan. Tingali tas salat kunaon sih di tah wudu? Pan tadi keur dipake gamma. Tuluy kabeh beta. Cek awet teh wudu kumbah banget usap ta mastaka ngarah turun frekuensi gelombang otakna. Sabab naon? Arek salat teh kudu khusyuk, kudu tenang, diturunkeun frekuensi gelombangna sangkan lempeng jeung hate ngeunah salat lagi Allahu Akbar tuh. Coba jelema keur khusyuk ti tas salat boro-boro daek atuh. Meureun urang teu ngeunah salat teu ngeunah ibadah teh otak urangna gamma wae atau beta wae nu dipikiran tengan sawah deui, nu dipikiran tengan motor deui, nu dipikiran teh deposito deui. Tah gamma beta turunkeun ceu ka mana? Alfa. Tapi saya ingin lebih turun lagi ke theta.
tah eta mah keur nundutan. Komo lamun ke dalam posisi delta keur sare, tapi keur sare ada apa namanya? Dengan nasihatannya. Dengan nasihatan anak kan telinga sebelah kanan baca sholawat heula. Nah, mamah teh sing bagel ka. Nah, kan ari konon ya, apa namanya? Otak apa di alam bawah sadarnya mah masih tetap mendengar gitu kan. Kayak Gus Dur, cenanya kan Gus Dur tidur ketika sidang, tapi pas ketika bangun dia tahu semua pembicaraan. Dan ditanya ya ke si eta teh, "Kok Gus Dur tahu sih apa yang dibicarain?" Nah, nya urang hudang orang lagi bicaraan itu cenah. Ah, moal jauh ti dinya cenah kan gitu kan. Lain-lain ku hebat-hebat teh Gus Dur, cuman analisanya kuat. Nah, maka dalam posisi tadi orang kanu alfa tadinya di refleks. Misalkan orang arek diajar khusyuk tinu salat nya turunkeun lah. Entong loba pikiran berarti ya. Tadi anu keur mikiran ditagih hutang hese tinggalkeun heula. Tadi mikiran naon di wae. Nyokot buah kata tangga minta can dibere contoh, tapi geus buahna beak eta mah. Rada ambek. Turunkeun ka frekuensi heula kanu alfa wudu keur husu tah keur wudu dihusukeun ya Allah Gusti nu agung hatur nuhun cai masih kene aya kitu teu kedah mayar teu kedah naon tah dikanu alfakeun heula set nembe tos nikmat tumanina Allahu akbar tah tidinya maksudna teh. Nah ini kan dalam rangka menghidupkan hati. Seueur sih cara-cara dina Al-Qur'an terus disebatkeun mun hati paeh cirina kumaha, lamun hayang hirup cirina kumaha, sangkan urang ilmu nepi kanu jadi murid kanu jadi anak kumaha, dijelaskeun posisina keur kumaha jeung sajabana. Nah, itu saja Bapak Ibu. Waktu sudah menunjukkan waktu Indonesia bagian. Nah, itulah. Masa Sabtu si ari di masa renang wae nya kan. Sabtu geus ngariung gitu kan geus nyampak. Geus kabayang kopi itu nya, Bos. Ieu teh mahal, kieu teh mahal, Pak. Asli Ibu, mahal. Abdi dimunjul teu kieu-kieu teuing gitu kan. Kebetulan saya kan generasi kedua. Generasi satu masih ada. Malam Rebo, malam Ahad tuh. Aki-aki. Aki-aki gitu kan. Budak ngorana mah ya Allah, ya alhamdulillah lah diamani ieu mah. Oh, Masya Allah. Saroleh sekarang sedang berada pada gelombang otak sedang alfa semua ini. Aya sugan anu mikiran naon ayeuna. Aya teh nu keur ngaji geus mikiran rek sapedahan ka mana gitu aya teh. Wah, ya kudu diturunkan ya kana posisi eta ieu mah ya. Mun disarekeun mal bae gitu kan. Mikiran jalur ka mana cenah ayeuna ieu anu acan ka. Kamana deui da sigana Purwakarta katinca kabeh sigana nya. Masyaallah luar biasa. Nu penting mah sehat. Sehatnya. Urang can karuhan Kang ya. Man udah usianya udah senior banget gitu, tapi masih jag-jag. Urang mah can karuhan atuh. Umur sakieu teh kieu mah gitu. Berarti kita cari gali rahasiana. Naon Bos rahasiana? Rahasiana mah babari cenah asal loba duit bae cenah. Aduh. Pemikiran hutang gitu kan. Nah, itu saja Bapak Ibu, mudah-mudahan bermanfaat. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sing ngabulkeun kana sadaya pamaksadan urang sadayana, urang sing sarehat, pala putra urang sing saroleh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mangga urang tutup ku doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi